Mun aya anak urang gitu bah, kunaon salat teu khusyuk, boro-boro sia aing henteu. Geus penting sarolat bae deuk khusyuk deuk henteu, ayo geus salat bae pokona mah. Nya ka sorga mah lain ku khusyuk. Ku iman amal soleh, geus bisana sakitu. Cek kamari ge ngaji la nukallifu nafsan illa wusaha. Oh eta bapa bisa ngadalil. Geus ngeunaheun ieu bener-bener lain lalagaan geus. Ci asalnya ho syaratna, asalnya ho rukuna beres. Geus. Eta amal soleh emang ka sorga kudu ku amal. Heuh, ku amal moal kabeuli. Moal kabeuli sorga nu sakitu bagusna. Bayangkeun bae coba nu sakitu indahna widadari na ge lamun teh mah cinggirna ka dunya panon poe surem. Mun nyidusa kecelaka laut, laut jadi amis. Mun urang neuleuh ka widadari eta teh pingping jeung bitis da teh jero na ge kadeuleuh ku ngagencelang-gencelang.